Basuh. Balik deui dina channel JKR Official. Akhirnya jam aturan itu ngenaan cerita-cerita mistis abang janing juri enderowo kuntilanak dedemit. Dan akhirnya ku pejar oma upamanya terjumah kali wanti peti ulah sosorangan isi ayah rumah turang itu kamu dan saukur di Jumat Kliwon tiba. Cicalengka imah kuring anu ayeuna di Cicingan. Imah kuring teu jauh ti rel jalan kereta api. Malah sora kereta api anu ngaliwat oge kadenge atra sorana ka imah kuring. Tapi sok sanajan kitu da puguh geus biasa. Namun parang tipe tinggal liwat kareta geus tara ngaganggu karena anu keur sare tibra. Salila kuring cicing di Cicalengka geus sababaraha kali ningali kajadian anu cilaka dibalukarkeun ku kareta api. Muka serempet atawa anu katabrak tepikeun ka kagiles atawa anu kagusur ku kareta. Kadang geus teu ngarasa aneh deui keur kuring mah. Lamun parang aya nu cilaka katabrak ku kareta api. Hiji kajadian harita di rel kereta api aya salah saurang budak awewe keur leumpang bari make walkman sigana wae bari ngadon ngadengekeun musik tinu HP. Kusabab kitu eta budak awewe anu kakarek balik sakola leumpang dina rel kareta api kajongjonan. Maklum ceuk rasa maneh nama jalana kosong pareng taya kareta api anu ngaliwat. Hiji kajadian anu teu diduga malah kadenge cing jalorowokna jalma anu aya teu jauh ti eta rel kareta api. Maksudna ngabejaan ka eta budak awewe anu keur leumpang anteng bari ngadengekeun musik. Sora jalma anu cing jorowok anu ngabejaan ka manehna
teu kadengeun ku manehna. Da puguh ceulina make headphone. Tapi ngaliwat. Takdir geus teu bisa dipungkir deui. Eta budak awewe teh katabrak. Malahan awakna teu pikeun kakagiles ku eta kareta api anu nyemprung tarik. Geus teu majar kumaha, awak eta budak awewe oge ancur di dinya keneh. Malahan balukar ti eta kajadian, nunulungan oge susah keur ngumpulkeun jasadna eta budak awewe anu geus ancur tea. Kajadian poe kadua, tukang kurupuk anu keur leumpang pasuh subuh dina rel kereta api. Kaayaan masih keneh poe. Nya jalan kereta oge jam sakitu mah masih keneh sepi. Keur jongjon leumpang bari nanggung tanggungan kurupuk. Suku manehna titajong kana salah sahiji barang anu ngahalangan lengkahna. Atuh balukarna tina titajongna eta tukang kurupuk teh nepikeun ka labuh. Sanggeus labuh kitu eta tukang kurupuk leungeuna upuy apay. Maksudna rek ngumpulkeun kurupuk anu manca wura baluka tina labuh. Basa leungeuna keur rumpur rampak kitu. Nah eta leungeun tukang kurupuk teh asa ngarampa barang anu kacagapna rada aneh. Sing horeng anu karampak ku tukang kurupuk eta teh salah sahiji layon jalma anu ngagoler dina rel kareta api. Nya sigana wae eta tukang kurupuk teh ditajong kana eta layon jalma nu matak manehna jadi labuh oge. Barang ditelekeun eta layon jalma teh buntung antara awak jeung sukuna geus misah. Nya sigana wae eta layon teh salah saurang jalma anu tadi peuting kagiles kareta api sarta teu kanyahoan kuarga. Geus nyaho kitu mah eta tukang kurupuk oge geuwat laporan ka warga anu teu jauh ti eta rel kareta api. Nya kajadian saterusna mah eta layon diamankeun ku petugas sakumaha mistina. Kajadian dina hiji peuting harita kuring jeung Mang Romli geus balik ti Ciawi Tali. Yang geus nepungan anu jadi dulur harita
Kuring duaan jeng Emang Romli, ngadon lalumpang, ngehajat numpak kendaraan. Sabab ari peuting mah dina leumpangna oge teu matak cape teuing. Jeung lamun parang leumpang mapai-mapai jalan gede teu pati rame teuing ku kendaraan siga ti beurang. Mang, jalanna tong ngaliwat kuburan anu siseun rel ah. Kajen rada jauh we, mending nguriling we lah. Nah kunaon kitu lamun leumpang ngaliwat kadinya? Keung mang, batur oge, geus loba nu ngobrolkeun, sok aya nu aneh cenah di palbah dinya mah. Jang, jadi jelema teh kudu diajar wanian. Berina oge dina ayana oge moalna naon atuh? Wah, najan teu nanaon oge, anger we sieun atuh mang. Geus keun bae lah, urang jalan kadinya we lanya, jalan anu sok dipake sapopoe. Para gancang, ngerti jauh teuing. Kuring mere saran kitu kanu jadi emang teh. Rumah sa kuring mah rada borangan. Jeng deh inget kana cerita anti Balerea. Tapi kuring oge teu bisa mumpang kana kahayang emang. Nya akhirna kuring leumpang ka jalan anu biasa disorang. Pas kuring tepi ka jalan anu aya kuburan, anu aya di sisieun rel, kuring jeung emang ngeureunkeun lengkah. Sabab katingali dina rel kereta api aya jalma anu keur diuk. Kuring jeung Mang Romli cing rareret ngerasa aya nu aneh ningali eta jalma anu keur diuk dina rel kereta api. Emang ngajak kak kuring nyamperkeun ngadeukeutan ka eta lalaki anu keur diuk dina rel tea. Sanggeus deket, emang oge tumanya ka eta lalaki anu keur diuk. Tapi basa ku kuring diperhatikeun. Aya kaanehan ti eta lalaki. Dina ngobrolna teu daek ningalikeun beungeutna ka kuring jeung ka emang. Malahan kadenge dina nada ngomongna oge asa semu haros-hos. Kadenge ku kuring mah bet asa nimbulkeun rasa kakeung jeung muringkak bulu punuk. Uju naon aya di dieu wayah kieu, Kang? Puguh oge abi teh bade nepungeun dulur di dieu. Ngan teu acan apal imahna. Oh, kitunya. Puguh oge kuring teh geus lila di dieu ngadagoan. Teraskeun enjing we milarian bumi wargina. Ayeuna mah kieu we, urang ka bumi abdi we heula nya. Kesiang nembe teraskeun milarianana tos wengi. Eta lalaki teh ngakuna mah urang padalarang anu datang ka dinya rek ngadon nepungan dulurna. Anu geus lila teu panggih. Eta jalma diajak ku Mang Romli. Sangkan milu daek nama daek. Nganaha anger wae manehna teh daek cengkat.
tapi ngadonjong John Wediuk. Pamikir kuring, meureun capeun balas kuleuleumpangan. Neangan imah dulurna anu can kapanggih wae. Mang Oge ngerasa karunyaeun ningali kitu mah. Mang Romli terus nyekel ngeun eta lalaki anu keur diuk tea. Maksudna rek ngadon ditungtun bisi teu kadugaeun leumpang sorangan. Tapi barang dicekelingan aku Mang Romli. Kacida kuring rewasna ningali eta kajadian. Sabab awakna tina sesemet dadana. Ujug-ujug ngabolonyon. Katingali antara awak luhur jeung awak handapna lepas. Malah anu mata ngajadikeun kuring soak. Katinggali eta peujitna eta jalma oge kaluar. Ningali kitu teh kuring mah jadi ngaleper leuleus. Sokomo eta awak anu geus misah antara awak luhur jeung handapna teh jadi ngalayang. Kuring mah ngerasa sieun anu kacida rongkahna. Geuning eta jalma teh lain jalma biasa. Tapi jurig. Mang Romli ningali kajadian kitu teh katinggalina teger. Beda jeung kuring anu langsung awak oge kerasa leuleus. Malahan suku oge teu bisa dilengkahkeun. Sokomo ningali ngalayangna awak anu geus buntung tea. Bari katingali ramai peujitna. Eta awak ngalayang ka palebah kuburan anu aya deukeut tinu rel jalan kereta api. Anu saterusna ngiles di eta kuburan. Sok sanajan juringna geus leungit, kuring macan bisa leumpang. Malahan kalah kabeki ngalasa leuleus satulang sandi. Kajadian anak kuring balik bari digandong ku Mang Romli. Kusabab asa katingali wae jurig anu ngambai peujitna. Sok sanajan geus tepi ka imah oge. Kuring soak kareudeunakeun, malahan nepikeun ka teu inget di bumi alam harita kene. Ngan hadena wae Mang Romli kaasup salah seorang jalma anu bisaan. Ti harita kuring diparancahan di ubaran ku Mang Romli tepikeun ka cageur deui. Ti sapra kajadian harita kuring taradaek deui ngadon leumpang mapay rel kereta api. Sokomo kudu ngaliwat kapal bak kuburan berjeng kaayaan peuting. Kuring oge rada lumayan lila cageurna. Tisaprak ngalaman kejadian anu sarupa kitu.